aslinya tentang zuriat Nabi. Ulama urang tibaheula tilok ngutik-ngutik nasab zuriat Nabi. Jol jelema narasa paling ilmiah jeung tesisna narasa paling hebat sehingga berani mengatakan bahwa terputuslah nasab habaib kepada Rasul lewat jalur Ubaidillah. Urang mah ulah nuturkeun si eta sanajan pinter ge si eta. Betul? Ulah tuturkeun ulah masalah. Ya Allah. Bahkan ketika disuguhkan, Pak, ini kan Syekh Nawawi juga di kitabnya ada Ba'alawi, Ba'alawi. Apa kata dia? Syekh Nawawi hanya membaca, tidak meneliti. Dakwah di Miahna, hebatan anjing Syekh Nawawi. Biraku tak betul geneta. Ibnu Hajar tuh lihat, terhadap Ba'alawi sangat takzim, sangat hormat. Apa dia katakan? Ibnu Hajar itu hanya husnudzon. Seakan-akan Ibnu Hajar tidak meneliti, tidak yakin kepada Ba'alawi, ketidakkan kepada habaib. Cak manehna hebatan aing daripada Ibnu Hajar. Pirakun nu nuturkeun wae ta. Cilaka. Nya. Geus urang mah hayang salamet aya di barisan para aulia, para ulama. Amin atuh. Amin. Anak urang hayang salamet, kabehan hayang salamet. Amin. Geus tuturkeun bae guru-guru urang anu geus jelas ibadahna. Nunggus jelas amalna nuuh kepentingan dunia. Ya, Imam Asy'ari. Kemudian mazhabna mazhab Syafi'i, ulah mazhab Soekarno. Mazhab Soekarno lobang pendukung. Geus motif nage lain deui pesantrenna geus welcome ka Yahudi. Eta simonik Yahudi betina anu berkoar-koar selalu memojokkan orang Palestina, kuasa itu mah diampihan. Betul? Mata bapak-bapak hadir rahimakumullah, ketika berbicara pesantren yang ini merupakan warisan para ulama, para aulia, wali songo, bentuk dan corak serta ajarannya tidak boleh keluar daripada yang diajarkan oleh beliau. Masih dalam satu ideologi ahli sunnah wal jamaah akidahnya, masih dalam satu pandangan yang sama madzhabul arba'ah. Kalau sudah keluar daripada yang tadi, perlu diwaspadai sekalipun hafal Quran. Karena Sayyidina Ali karamallahu wajhah dibunuh oleh Abdurrahman bin Muljam eta teh hafidzul Quran. Ayeuna anu nentang ulama, anu nentang para habaib, anu nentang ulama-ulama salaf, mereka itu bukan orang bodoh, orang pinter, tapi akidahna geus teu sahaluan geus lain ahli sunnah wal jamaah. Mama Bakri pleret dina tukilanana ke bakal aya dua kelompok, anu kelompok pertama ahli anti sahabat itulah Syiah Rafidhah. Kelompok yang kedua anti zuriat, anti habaib itulah Wahabi. Lamun muncul dua kelompok ieu la tujalisuhum, ulah babarengan, ulah ngadukung kasih eta. Wala takulu ma'ahum, ulah dahar bareng jeung si eta. Bahkan boga anak-anak parawan ge ulah digawinkeun ka jalma nu eta. Kan Syiah goreng loba, Wahabi bentukna macem-macem. Bahkan jelema ngaku ahli sunnah wal jamaah tapi pandanganna pandangan Wahabi, terutama akhir-akhirnya tentang zuriat Nabi. Ulama urang tibaheula tilok ngutik-ngutik nasab zuriat Nabi. Jol jelema narasa paling ilmiah jeung tesisna narasa paling hebat sehingga berani mengatakan bahwa terputuslah nasab habaib kepada Rasul lewat jalur Ubaidillah. Urang mah ulah nuturkeun si eta sanajan pinter ge si eta. Betul? Ulah tuturkeun ulah masalah. Ya Allah. Bahkan ketika disuguhkan, Pak, ini kan Syekh Nawawi juga di kitabnya ada Ba'alawi, Ba'alawi. Apa kata dia? Syekh Nawawi hanya membaca tidak meneliti. Dakwah di Miahna, hebatan anjing Syekh Nawawi. Kira aku nuturkeun eta. Ibnu Hajar tuh lihat,
terhadap Ba'alawi sangat takzim, sangat hormat. Apa dia katakan? Ibnu Hajar itu hanya husnudzon. Seakan-akan Ibnu Hajar tidak meneliti, tidak yakin kepada Ba'alawi, ketidakyakinan kepada habaib. Cak manehna hebatan aing daripada Ibnu Hajar. Pirakeun rek nuturkeun wae eta. Cilaka. Ya. Geus urang mah hayang salamet aya di barisan para aulia, para ulama. Amin atuh. Amin. Anak urang hayang salamet, kabehan hayang salamet. Amin. Geus tuturkeun bae guru-guru urang anu geus jelas ibadahna. Nunggus jelas amalna nuuh kepentingan dunia. Kan penyakit diantara nak syuhroh, penyakit hayang viral, itu penyakit gede. Apapun cara dilakukan. Biskuarin mencaci maki habaib, guru-guru, abuya. Bahkan ayah budak mana kah? Ngarana Harry Press. Mencaci maki abuya uci, mencaci maki abahabib lutri. Hari mana yang nanaon? Ya Wahabi teh kos kitu tah dulu. Singkah deh, gerakana luar biasa. Pesantrena didanai. Matak kurang mah anak sangat kudu dijaga. Karena kuarite loba jelema yang berpikir instan, nu penting hafal Quran, kajenteun akidahna. Nu penting anak aing boga gelar, kajenteun tauhidna. Da kumaha tah? Nu penting boga gelar, nu penting hebat, nu penting pinter. Akhirnya anaknya terjerumus ke dalam paham yang sesat, nanti tidak sekedar sesat, menyesatkan. Matak mun hayang salamat urang kabehan, bersandarlah kepada ulama-ulama salaf anu akidahna ahlu sunnah wa jamaah. Nariung bagawean urang mah kiai buludan haul tuan syekh. Matak sajawara-jawara urang Banten lantaran leluhur urang baheula ngariung cinta habib, cinta ulama, ieu urang Banten jawara. Sapopoe kadang-kadang jauh bae ka kiai, tapi ben nikahkeun anakna mah pasti ngedrokeun kiai. Bener teu? Sapopoe mah kieu ka kiai, ya kiai usil. Ngadukotok aing teu meunang. Judi slot diomong. Jadah dong tapi begitu anak nandek nikah mah pasti neangkeun kiai. Siapa majikan hari kira kali itu kan kiai yang isin ulah isin-isin nah nusahan mimpin doa bisa gitu kakak bisa yang karak doa ngisin-ngisin yang terbuka kopiah itu nu abah kopiah mitohar diinjir. Hai mana jawaran orang berkenal mentoh nomor 9 pas dipakai kopiah atau mata tahu saya di jalan kecil banyak ada yang kopiah. Assalamualaikum.